Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah kanca tepang di sarang Abah Awi rauh Kang Kevin. Urang lajengkeun deui kanca hanca anu katunda dina wengi kamari. Mangga kanca sok ah. Madep. Ulah hilap kopi oge lalawuhna supados anteng kanca. Moga we atunya ieu teh janten hiburan kumwai kasadayana kanca Abah nu milandep mikaresep kana dongeng Sunda sakuliah dunya pokona mah moga aya guna sareng mangpaatna. Atuh sateuacan oge dilajeng Abah ngahaturkeun nuhun ka Pustaka Jaya kiblat buku utama anu parantos masihan widi kanggo Abah ngadongeng ngalajengkeun ieu hanca. Mangga ka kadang wargi anu meriwikeun buku-buku parantos aya dina deskripsi anu aya dina ieu carios. Kanca dangu sadayana, mangga nyengakeun kanca Kujang Pusaka. Yasana Bapak S. Sukandar. Kanca dangu sadayana, kamari teh nembe dugi ka malah aya talatahna ti pagumilar. Cenah isuk pageto geus tangtu bakal nyusul kamiramareu. Eukeur mah geus ngarasa sono ka Pak Arman. Turug-turug ngarasa penasaran deui hayang tepung lawung jeung Ki Ajar Sancang. Cenah pokna ka pamajid lamun teu rusuh kieu mah tangtu pagumilar deuk marengan supaya aya batur. Tapi kulantaran Aki Musani mah sasatna buru-buru. Matak kewe ti pandeuri bakal nyusul. Kanca dangu sadayana. Isukna beral bae Aki Musani medi pamajid katut pamardaka mariang ti Cipancar. Atuh heuleut saminggu ti harita pagumilar oge beral deui miang ka pakidulan. Ngan ukur duaan jeung Sidik. Maksudna deuk ditepungkeun jeung Ki Ajar Sancang. Bakuna mah lantaran aya karepna pagumilar nu ngeunaan kujangna tea deuk terus dipasrahkeun ka Sidik. Nah kira-kirana bakal disatujuan atawa henteu. Miangna pagumilar ka pakidulan teh kabeneran geus bisa kanyahoan ku Jatnika. Besok mindang pulang anting ngelemet. Atuh waktu manehna ngadatangan ka Samarang pikeun ngintip-ngintip kujangna Jaka Santang. Bet kabeneran pisan manehna meunang beja cenah kujangna teh keur diinjeum ku Andi. Disungsi ka Cipancar jol manggih beja cenah Aki Musani keur arindit ka pakidulan. Malah leuwih ti heula tibatan pagumilar. Hek manehna maluruh kujang rompangna cenah dibawa ku Aki Musani. Geus karuhan meunang beja kitu mah. Belecet bae Jatnika ka Samarang deui nyampeurkeun sajuri jeung Satma. Lantaran tisaprakna riributan jeung Sidik teh, manehna terus tetep tumetep matuh di imahna Satma. Isukna beral tiluanana arindit ninggalkeun Samarang, nu maksudna deuk terus nyungsi ka pakidulan. Jelasna mah deuk ka Miramareu. Kabeneran
Ras Jatnika inget karena dongengna pamurtala. Cenah di pamengpek ayak murid-muridna lancek pamurtala. Nyaeta Rasim jeung Sabri muridna Ki Jamal Tea. Kukituna manehna deuk terus bae langsung saheulanan mah ngajugjug ka Rasim atawa ka Sabri. Piraku sugan ka manehna make moal daekeun ngaku sarta munseg dipentaan bantuan, piraku we make nolak lantaran goreng-gorengna oge beunang disebutkeun dulur sapaguruan. Kanca dangu sadayana. Lumpatna Jalili langsung ka simpang. Tidinya begat wahon nudeuk ka pakidulan. Teu hese puguh unggal poe oge pasuliwer taya towongna. Kukituna poe eta keneh oge manehna geus aya deui di lemburna nya eta Singajaya. Barang jol ka imahna bapana nu taya lian ti padase kasampak teh keur mangudan daun kawung we ditepas. Mireungeuh nu jadi anak ngarongheap teh. Manehna teu barang tanya naon-naon. Ari lain panona mah terus mureleng nepi ka gokna Jalili diuk teu jauh ti lawang. Nyarane kana bilik ngareret sarindat ka bapana geus kitu luk bae tungkul. Kapagi. Padase kakarana nanyakeun. Reg mau tan daun kaungna eureun heula mencrongna can lesot. Bapak. Jalili nembalanana pondok heureut. Renghap napasna bangun berat. Yani. Nu buntung pigelangan deun kencana. Nya si Andi. Kungsi ribut. Kan tenan we. Ih. Mung abot geuning abah. Eta pangpangna mah kokot buntungna. Teu benten we ti hulu beusi. Pancek abah oge berat yang hareupanana. Teu pupogo atuh make ngagugu kana kahayang mang maneh. Padase semu-semu nu ngawaweleh. Nya satadina we abah bade nyobi pangabisa. Sareng sekedah nawe atuh ngebrehkeun kabelaan kanu jadi sepuh. Kapan mang dugala teh rai abah. Jalili ngareret kepada se. Pasemon abang kenu murukusunu. Puguh we. Wajib teh mah bebera kanu jadi kolot. Tapi lamun sakira na. Berenah. Sarta nu sakira na. Kadada kaduga ku urang. Ari iya mah kapan teu saimbang. Dilaksanakeun oge kalah ka mata keripuh. Nya sanu terang atuh abah si Andi teh kitu wesena. Jalili ngareret deui, rada teu ngeunah. Dumeh bapana kalah ka nyalahkeun. Ih. Kapan teu samemehna oge ku abah geus dibejaan. Mohon. Namung awon wae atuh upami teu dicobi heula mah. Sapertos nu kumeok bae meh dipacok. Kitu. Jadi kumaha tuh ayeuna? Deuk diteruskeun. Nya diteraskeun we abah. Tong kapameng. Sareng penasaran we deui. Cina berat yang hareupanana. Kapameng abah. Sarengna deui ongkohku wewesena-wesena kitu. Abdi teh teu ka titih-titih teuing. Nu dipika paur teh mung kokot buntungna. Nya tetep we berat lantaran urang salilana kudu nyang hareupan kokot buntungna. Mana mundeuk ngagugu maka abah. Geus we tong diteruskeun. Bejakeun we ka Mang Dugala. Teu sanggup kitu. Ih, ari abah. Lepat atuh upami kitu mah. Kedah bah kedah diteraskeun. Sarangna deui. Da ari tujuan abdi mah sanes bade ngabela-bela ting Mang Dugala.
Namun sejak bebela kasarera abah ku anjeun. Kapan si Andi teh kasebatna musuh abah kene? Puguh ku kitu teh mah. Tapi nya eta berat, berat ting taruhanana. Ongkoh kapan cek baneh tadi? Nu dipika paur teh kokor buntungna. Cing. Nah de kumaha nyingkahanana? Hari abah. Memang leres hese di singkahanana ngawitan mah. Da puguh teh acan terang. Namu engke mah moal, mari tos aya pangalaman. Sarangna deui abah. Kapan nu dimaksad masih jaka santang. Rupina manehna mah wawasena moal sapertos bapana. Nya teu nanaon ari keukeuh-keukeuh teuing mah. Tadina we abah mangalangan soteh lantaran nya kanu jadi anak. Ngan eta nu matak papanghi jeung si Andi teh kumaha? Nah keur aya di Samarang manehna teh. Di jalan abah. Rupina manehna teh mantog di Samarang. Jeung si Santang mah teu papanghi. Numawi henteu. Rupina ngahekok we di lebet paguron. Teu aya nu lampreng ka jalan. Sakitu abdi bulak-balik keng sababar balikan. Lebang teu ka pendak. Kalah kemok prok sareng bapana. Nya kitu nya. Geus dibejakeun ka Mang Dugala. Gacan abah. Lain. Ari ka guru maneh bebeja henteu. Henteu abah. Alah teu uningan-uningan acan emutan teh. Margi teu aya patulah patalina sareng pa guru mah. Ih, salah atuh eta anggapan teh. Jadi li. Perlu bebeja mah. Lantaran kapandina empro nak mah. Nu jadi guru sok kababawa. Ongkoh deui. Mun dina perlu na urang ku bantuan. Kapan nu pangheulana di kumahan teh nu jadi guru. Ya muhun satadina abah. Manawi teh moal abot kieu. Salah tah kitu peta teh. Ayeuna mah kudu buru-buru we bebeja ka Bah Gondang. Ongkoh deui, ceuk rasa abah mah. Memang tandingna upama si Andi di ayonan ku guru maneh. Lantaran Bah Gondang teh tingkat pangabisana jauh aya di saluhureun abah. Ieu sababna nu matak maneh ku abah dititah ngaguru ka Bah Gondang oge. Sumuhun bade dicobi we ku abdi bade didongengkeun ka paguru. Ayeuna mah bade ka Mang Dugala we heula. Aya kitu di bumina. Jalili bari jungceng ka tina diukna. Aya kawasna mah lantaran tadi oge tos ti dieu. Padahal se bari kop karena peso raut nuluykeun hanca mautan daun kawung. Sedengkeun Jalili jerut turun deui nu maksudna deuk ka imahna padugala. Kanca dahangu sadayana. Ting kumaha adure nyomna padugala jeung Jalili nganu tetela. Padugala teh jadi ngarasa bungah nu lain dikieuna. Pasti pangna kieu teh lantaran Jalili bebeja deuk nyaluuh kanu jadi guruna. Nu ku padugala oge memangna di aku yen Bah Gondang teh tingkat pangabisana beunang disebutkeun geus kacida luhurna. Memang tibareto oge padugala teh geus aya niatna deuk minang saraya ka Bah Gondang ngan wegah nyaritana ku kitu teh mah
adat-adatan padugala embung kanyahuan apes ku batur. Numatak kalah kamenta bantu kanu jadi lanceukna nyaeta pada se. Sedengkeun jalili harita teh guguruna di Bahgondan. Benang disebutkeun tacan hatam. Ieu sababna numatak ku pada se bareto mah teu digetrik. Ngan barang geus balik deui ka lemburna. Tacan ge aya bulana cicingna di imah bab. Jalili joli kumahaan we ku padugala. Menta dipangmaleskeun ka nyeri ka jaka santang. Biasa dina nyaritakeunana teh bari diembohan. Cenah pada seoge diheula teh kungsi ngarandapan ruksak waktu patelak jeung jaka santang. Hal ieu teh pikeun Jalili mah geus teu kudu mikir dua kali. Pamentana padugala haget naker disanggupan. Eukeur mah memang sakuduna bebela kanu jadi kolot. Katambah deui jeung hayang mecak we pangabisana meunang guguru teh. Ngan barang dicaritakeun ka Padase. Mimitina mah dihulag lantaran pamikir Padase berat taruhanana lamun anakna kudu riributan jeung jaka santang. Nu memangna geus kanyahoan wewesena lain bantrak-bantrakeun. Batur-baturna nya kitu keneh, lain lawan-lawaneun memeh dahar. Komodoi lamun seuk mikirkeun kahebatan nu jadi kolot-kolotna. Cindekna mah teu satuju weh pada se teh. Rokaya ninggangna di Jalili nu ngabogaan hate murugul. Panyaram nu jadi bapa teh saeutik oge teu dipalire. Malah dina nembalna teh keur naon cenah manehanna make sina guguru. Ari kudu saperti hayam kabiri mah kumeok memeh dipacok. Tapi kenyataanana ayeuna, caritaan bapana teh teu salah-salah teuing. Tatela berat naker nyang hareupanana. Tapi sanajan kitu pikeun Jalili mah teu ngajadikeun matak jejerih. Sumawona mun matak ngugageun kalakuan. Kawanina masih keneh gemleng lantaran pamikirna tingkat pangabisana teh teu eleh-eleh teuing. Harita ngejatso teh bane we ngarasa teu tahan terus-terusan digempur ku leungeun buntung. Tapi engke mah mun parang padungdung deui mah susah-susah teuing ngabendungna lantaran ku geus ngabogaan pangalaman tea. Harita sanggeusna bebeja ka padugala meunang sababara poe mah Jalili ulu kutek we cicing di imah teu buru-buru ngadatangan Bah Gondang. Bakunama hayang reureuheula ongkoh deui teu perlu rusuhan lantaran loba waktu ieu. Jeungna deui kapan tujuan pokok mah jaka santang nu ayeuna geus kanyahoan matuhna di Samarang nuturkeun bujur pamajikanana. Kira-kira geus dianggap cukup reureuh di imah. Teu talangke deui hiji poe mah bral Jalili miang nu maksudna deuk manggihan nu jadi guru. Bari lempang teh teu boleh mikir kumaha picaritaeun engke ka Bah Gondang. Bakuna mah supaya guruna teu hese beleke beunang di kumahaan. Teu nanaon kudu bari jeung ngabohong oge supaya nu jadi guruna daekeun dipenta tulung. Mangka-mangka ari Bah Gondang teh beunang disebutkeun mun nigas saplasna ngadeksa cekna. Tara cueut kanu hideung, tara ponteng kanu koneng. Kajenteng ka anak murid ari laku lampahna teu bener mah tetep we disalahkeun. Jeung tinimbang dilulugukeun mah paling-paling kumanehanana dipapatahan supaya balik deui kana jalan anu bener. Sanggeusna nepi ka jalan gede. Leok Jalili mengkol ka beulah katuhu lantaran pernahna imahna Bah Gondang teh hilireun lembur manehanana. Puntaseun jalan beulah ti kenca sarta rada nyolok ti jalan aspal. Nyorang jalan satapak nu lumayan oge jauhna matak ngesam. Kanca dangu sadayana. Kabeneran poe eta teh jat nikah sabaturna. Keur ngagentak laleumpang. Nya eta deuk ka pakidulan tea. Di simpang mah maranehna tarumpak wahon.
ngan kapaksa teu bisa kebat lantaran wahon nu ditumpakanana terus mengkol ka kontrak Giri Awas. Bari ngadaguan sugan we aya deui wahon ka kidulkeun. Maranehanna terus bae ngereuyeuh laleumpang. Ngan nya eta mata keuheulna teh dumadakan taya deui wahon nu ngaliwat ka kidulkeun. Aya ge hiji-hijieun muatanana mani meteng. Atuh di stop oge teu daekeun eureun. Cacakan lamun ku jalma saurang mah taksiran daekeun oge mawa. Keur jongjon-jongjon laleumpang. Rong heap teh jalili hareupeun. Harita teh geus nepi ka pengkolan anu brasna ka lemur pagondang. Tapi teu ku hanteu. Hayoh jalili make ngajanteng heula nempokeun nu keur laleumpang. Memang kitu biasana. Ari aya nu ngaliwat tur disangkana jalma urang jauh. Parasaran we lamun teu dideuleuh heula teh. Komo deui ieu nu keur laleumpang teh jajaka pantaranana. Mireungeuh nu keur mencrong. Sirikna teu ngiceup-ngiceup. Pikeun Jatnika mah teu matak ngadatangkeun rasa naon-naon. Memang ari keuheulna mah keuheul direken jelema model kawas tongtonan. Ngan pikirna mangsa bodo ieu pira kaning oge ditenjo moal matak bohak kana kulit. Tapi tumerapna ka sajuri mah beda deui. Dipelong teh manehna mah kalah ka males mureleng. Delekna panon ngebrehkeun hate nu ngandung kateungeunah. Atuh jalili nu boga rasa aya di lemurna sorangan. Antukna jadi kasigeung hatena. Teungeunah neuleu dilakna panon bangun nu ngarasa geuleuh. Heuheuy dedeh. Aya bebegik satma. Sajuri nyaritana ancad laer. Dilak ngareret ka jalili. Hahaha. Bebegik matana hirup juri. Satma sarwana giler dimanehna ngareret ka jalili. Aya situ mah ngagogog didungus maung, ha? Jalili jol-jol ngusial we nafsuna. Teu ngeurah kabina-bina make direken bebegig sagala. Hek manehna nulak cangkeng. Ohek ngareuhak, crot nyiduh. Ngahaja disebrotkeun ka tengah jalan. Bener we bebegig teh hirup jeung bisa nyacapek deui geuning satma. Sajuri bari ngarandeg. Malik nyang hareup ka Jalili bari ngahehe. Nya jeung bisa bubura deui. Sugan ieu mah rajana bebegig euy. Satma mahiran. Setan sia. Urang mana sia teh ha? Ka dieu deuleuh sing deukeut. Bisi hayang ditek-tek entah huntu teh ku aing. Jalili bener-bener nafsuna geus teu kaampeuh. Kumaha? Kelanan jat. Urang buktikeun heula. Nah bener kitu bebegig teh bisa nektrekan huntu. Sajuri nyarita ka Jatnika. Tapi ari panona mah teu leupas muncereng ka Jalili. Katayap manehna nyampeurkeun lalaunan. Teu beda we ti ucing nu keur ngadodoho beurit. Hiap deuleu. Aing nuturkeun ari wani mah. Jalili berikat ngajorelat ka pelebah jalan satapak. Maksudna supaya bisa samemena. Lantaran lamun galungan di jalan gede geus tangtu bakal loba nu ngarogrog. Tapi lamun di jalan nu brasna ka lembur guruna memang sunyi. Malah kabeneranana teh aya tetelar nu rada lega. Montong acir sia. Sanghareupan deuleuh. Si Sajuri jago ti ujung kulon. Sajuri rikat mudag. Jatnika jeung Satma ngagentak naluturkeun. Arah tumanina setan. Haram deuleuh si Jalili kudu ngejat ku pantar sia mah. Nyaonyo balik jadi aki-aki we siangke. Untu siap beak tah maruragan. Jalili na malang sarta sanggeusna aya di nurada lega. Sret manehna pasang kuda-kuda. Pancuh ngadago nyampeuk na lawan. Pasangan bebegig deuk maor atuh eta mah euy. Sajurinya kakak bari sabrut we manehna ngadiuskeun peureupna.
jurus padingdang dina gerakan gugur gunung. Mun kena kana dada, piraku teu bejad. Kena kana hulu, moal teremuk. Kitu angkeunana sajuri harita. Jadi dicingceung, mireungeuh nyewuk rep beureup geus kajudi. Moal teu hebat mun kena teh. Ku kituna. Curelat, manehna luncat ka gigir. Brek, ngawangun pasangan Depok. Sajuri rikat ngagilek bari ongkoh-ongkoh badana nyuruduk. Sarta jurus padingdangna ayeuna geus ganti wujud, dihembatkeun deuk ngagebug hulu ku teunggeulan ujungan. Tapi maksudna kitu teh kapaksa gagal. Lantaran mani ngan sajorelat naker, dampal suku Jalili nyamber siku nuker ngahiu ka handap. Cetru! Dihancak satakerna. Aduh, jadah syah! Sajuri nyarekan bari ngerepeng, sedang badana nepi ka ngabangkieung. Sabot kitu Jalili rikat ka gurinjal. Mireungeuh lawan sasatna tacan bisa ngawasa deui dirina, rikat manehna nunjeulkeun tuurna. Duh! Hulu angan sajuri dihakan ku besetan tuur. Hiu! Cedak! Peureup kenca Jalili nyayang kana carehamna. Duh! Disusul ku gerakan peureup katuhu ngahancak palipisan. Canaon-naon sajuri jojol ngagerung we, bari badana agedebut. Hehehehe. Nah woy, jago ujung kulon teh, bet kawas dage. Hehehehe. Jalili ngahehe, mapanas lawan. Ngapacot syah. Sajuri ngagentak hudang deui. Kanyeri mah geus teu dirasa. Kalindih kurasa wirangna nagede nya panjang. Teu tarangke deui. Sabrut we, manehna narajang ngagunakeun gerakan badak cihea. Nutu merapna ka Jalili. Sanajan tacan nyahoeun, kumaha mamalana ieu gerakan lawan. Tapi manehna geus ngajudi, kumaha kamampuhanana. Kukituna rikat manehna ngolebat ka gigir. Sarta dina waktu badan sajuri malik nu maksudna deuk nyusul tepus, Jalili ngakeuntak ngolebat deui ka katuhuan lawan. Bari langsung nejehkeun dampal suku katuhuna. Cedak! Salah deui ngahancak na kekemplong. Aduh! Kebut we, sajuri tibeubeut nu ngadua kalian. Hehehehe. Nonton kalah Kang Ojay atuh sajuri. Jalili ngahehe deui. Ret manehna kajat nikah jeung Satma. Nuker nyaraksian di nurada anggang. Satma gentak maju. Maksudna deuk ngabantu. Tapi kujat nikah gancang dikenyang. Lantaran katempona sajuri masih keneh belejag. Kakara mun geus bener-bener namru. Teu nanaon Satma maju. Tapi moal diidinan ari ngoroyok mah. Malah ari pikeun Jatnika mah. Kumireungeuh gerakan Jalili nu katempona cukup hebat. Manehna make jorojoy aya karepna hayang wawawuhan. Sugan we kumanehna bisa digunakeun tanagana. Lumayan tambah batur saurang deui. Nu tingkat pangabisana teu beunang disebutkeun handap. Sabot kitu. Sajuri geus hudang deui. Puguh we geus teu kudu dicaturkeun. Kumaha ngagugudugna amarah nu hari tengah kedur jeroan dada. Komo sanggeusna kanyahoan yen baturna saurang ge taya nu maju. Geus teg we pikiranana yen manehanana ngahaja diadukeun pikeun diuji pangabisana. Mikir kadinya, geus teu ngalobakeun deui codeka. Sajuri ngagentak nyebrutkeun peureup kencana ngan saukur pancingan. Lantaran nu diandalkeun mah deungeun katuhuna pikeun ngagempurkeun teunggeulan ujunganana. Jalili rikat ngagilekeun sirahna ngabarengan gerakan leungeun katuhu dipake nakis. Sedengkeun leungeun kencana ngaheat ka handap deuk ngagamplong kana iga burung. Kukituna teunggeulan ujungan nu geus diandalkeun teh kapaksa ku sajuri dipake ngababuk leungeun lawan nu deuk ngicip-ngicip iga burungna. Sedengkeun leungeun kencana geus ditarik manten, da puguh tadi oge ngan sakadar pikeun pancingan. Ku kituna, hal ieu teh sasatna mere kasempetan hade pikeun lawana. Leungeun katuhu Jalili nu keur waktu tadi deuk dipake nakis, langsung diheumbatkeun ka hareup. Tuk. Teu salah deui ngahanca sirah bareng jeung eta. Leungeun kencana nu kanyatana anak gagal teu bisa gampleng kana iga burung. Lantaran kaburu diancam ku teunggeulan lawan, gentak ditarik ka luhur
nusa terus nang dius deka dagor careham. Rokaya, sajuri masih kena cukup bisa ngawasa diri. Cilak, manehna ngabelirkeun beungeutna. Sangeuh, dua kali kudu kabeunangan hulu. Bareng jeung eta, rikat manehna ngaheumbatkeun tenggelan ujunganana. Tapi jadi risurti kana pibahayaeun. Sabet leungeun lawan diheumbatkeun keneh, manehna ngakeun takang sorodkeun badana, ngagunakeun gerakan gajah meta, panglelar tilu jadi bapana. Sedengkeun sajuri nu memang na saeutik oge teu ngabogaan sangkaan, yen lawana kalah kenyampeuk jiga-jiga nu deuk ngadukeun kakuatan tanaga. Kentak manehna mundur supaya aya dangka pikeun nyusun panarajang. Rokaya, leungeun kenca jalili nu memangna diibaratkeun tulale gajah geus ngahiuk di luhur deuk pepeg sirah. Tapi sajuri oge lain ipis-ipis pangabisana. Ngagentak manehna ngageser ka gigir bari nakiskeun leungeun ka tuhuna. Geus kitu, kilak ngatuhu. Ngabarengan gerakan leungeun kenca ngatius ka hareup dina kacepetan nu lain takis-takiseun. Duh, teu salah deui ngahancak palipisan. Aduh. Jalili ngagero bari ngagentak luncat ka tukang. Lantaran sareret kabireung leungeun katuhu sajuri nu tadi mentas dipake nakis geus katius deuk kahancak kana tarehamna. Montong ngejat si Jalili. Coba deula buktikeun deuk netrekan huntu aing teh. Sajuri maninya kakak. Kakara ku sakitu oge. Manehna geus ngarasa bungah. Hatena lain deui ujubna yen manehna pasti bakal bisa ngaragragkeun nu jadi lawana. Halah. Montong bakal kokotak sajuri. Sakedeung deui oge huntu sia bakal dirocotan tah kabeh. Jalili ngahualkeun teh eleh gos. Paling-paling oge babatok sia nu ku aing dipejadkeun mah deuleu. Sajuri bari nyebrutkeun deui panarajangna meungpeung nu jadi lawana masih keneh ngarasakeun kanyerina. Kanca dangu. Jalili teu nembal tapi ngagentak manehna jingkrak. Brek depok tumerapna ka sajuri. Rikat ngaregog bari narik deui leungeuna lantaran tadi oge geus karasa pait peuheurna. Tapi sanajan kitu, gerakan Jalili teu kandeg di tengah jalan. Malah make boga rasa asa dibere kasempetan nu kacidah hadena. Dina waktu lawan ngaregog deui narik deui leungeuna, sakilat Jalili ngajaul ka hareup. Crek, suku kencana nincak taneuh. Sedengkeun suku katuhuna ngacorelat ka gigir sajalan jeung peureup katuhuna. Teu salah deui. Cedak. Dampal sukuna ngahancak ka kemplong, sedengkeun peureupna nyayang kana careham. Sajuri ngagerung bari badana ngajereg jeung kagigir bareng jeung eta. Rikat Jalili ngakilek nyerong ngatuhu. Sebrut. Peureup kencana patutur-tutur jeung peureup katuhuna. Nu dibarengan ku ngangsorodna suku katuhu ka hareup. Tuk tuk tuk. Dua peureup sakaligus datangna. Bareng jeung tunjelan tuur ngapeset hulu angen. Geus kitu. Sebrut. Peureup-peureup Jalili deuk mindo ngakempur nu diincer cukang irung jeung palipisan. Tapi sajuri, sanajan geus kacida payahna, manehna masih keneh aya hojahna, ngagentak badana ngoleab ngagunakeun gerakan pucuk awi katebak angin, nu tumerapna ka Jalili, lain deui ngaranjugna, lantaran peureup-peureupna jadi ruak leok kokoleaban hese pisan di tarajangna. Sedengkeun sajurina sorangan, jadi sama menanaker ngumbar jurusna. Nusanajan teu bisa keuna sakabehna. Tapi geus aya dua tilu kalina badan Jalili dihancak ku jurus-jurus gugur gunung dina ulin padingdang. Tapi Jalili teu kalingitan akal. Kumanehna jelas katitenan yen nu luak leok teh ngan ukur badana. Sedengkeun sukuna mah tetep teu pipilueun ngan ukur gasar-geserna sautak saeutik di dinya-dinya keneh. Kukituna geus teu mikir panjang deui. Ngagentak Jalili ngawangun gerakan depok. Heap, cedak. Dampar sukuna ngahancak puhu pingpingna. Aduh. Sajuri kontan ngagerok bari badana meyekeh sarta gerakan pucuk awina ngadadak eureun. Geus kitu mah. Rikat Jalili ngajaul. Sajuri ringes. Ngagentak manehna mundur tiba baranting. Lantaran sieun terus disusul tepus ku gempuran lawana. Tapi saeutik oge Jalili teu mere kasempetan pikeun minge. Sebrut, manehna nyusul tepus ku gerakan buta linglung. Jebrot. Badan sajuri beunang diseundak. Tuk tuk. Gerakan gajah meta
ngahancak sirah kutunggulan anu patutur-tutur datangna. Geus kitu. Tuh. Disusul ku besetan tuur kana hulu angen nu dituturkeun ku tenggelan kepeng kana iga burung. Coba. Oh. Akhirna sajuring ngoceak bari badana ngah kebut nangkarak ngan barang deuk dihancak beuteungna jejak kudampal suku. Yakni karikat ngajoreat ka gigireun Jalili bari pok nangahulag. Geus Jalili. Cukup sakitu oge. Nyaritana kitu teh bari ngenyang tak-tak. Kukituna meh-mehan Jalili ti jengkang. Naon? Teh kudu ngarangan deuleu. Sor, si laing ayeuna mundek maju mah. Jalili bari ngakeuntak mali ka Jatnika. Ngajejekna kana beuteung sajuri jadi teu tulus. Ih. Daya perluna pikeun kaula mah riributan jeung Andika Jalili. Jatnika ngajawabna lirih. Kumaha? Oh. Biasana nu geus rumasa keok mah sok latam letem. Jalili tetep sentak korongos. Asa teu kaharti. Lamun batur-baturna sajuri teu daek bebela. Santeuna. Piraku teu milu nyeri, teu milu panas. Ieu sababna nuwatak saeutik oge manehna teu percayaeun. Disangkana pok-pokan Jatnika kitu teh ngan sakadar akon-akon. Aih, ari Jalili. Can rumasa keok kaula mah ku Andika. Patelak eta can. Hanas eta kaula tadi nyarita kitu. Lain lantaran ngarasa sieun. Lain kitu sababna mah Jalili. Ceuk kaula oge naon perluna diteruskeun riributan. Lantaran saenyana mah ngan ukur ngahambur-hambur tanaga teu puguh. Bari teu puguh deui nu jadi marga lantaranana. Cing. Geura ku Andika pikir sing lantip. Nah naon kitu nu jadi lantaranana pangna riributan teh. Ngan sakadar silih perong puguh mah. Nah pantes nepi ka kudu nimbulkeun rebut hurip begalan pati. Alah. Kalah ka terus pidato. Cindek we kaula mah. Nah deuk aya nu maju atawa moal. Ari moal aya nu wani, dewek deuk init. Jalili nyaritana tetep heuras. Komo atuh mireungeuh petalakuna Jatnika sarta ngadenge pok-pokanana tetep sareh. Disangkana kumanehanana mah pasti Jatnika teh sieuneun. Pikeun Jatnika mah mireungeuh Jalili tetep bedang teh ngan ukur bati ngarahu. Hatena satekah polah ditahan supaya ulah nepi ka ngabudayal amarahna. Lantaran ku aya maksudna supaya bisa ngabawuhan. Tapi tumrapna ka satma mah beda deui. Mireungeuh Jalili tetep neugdreug teh. Dan teparah deui ngan sabrut bae manehna ngadiuskeun peureupna. Coba ye aing ayonan, ari bener mah sia hayang ngasaan peureup aing. Saat pamari ngarawok, memang amarahna geus teu bisa dibendung deui. Ontong ngabongohan jurik atah. Jalili rikat mundur salengkah. Sakitu oge, geus mawa hasil nu lain lumayan. Lantaran gempuran satma nepi ka ngageblosna. Geus kitu srog Jalili maju deui bari ngaheumbatkeun tenggelanana deuk ngahancak pepeuteuan lawan. Nu harita leungeuna keur malagrang hareupeunana. Aduh. Cageula kancanya. Ieu carita urang tunda heula. Insyaallah. Insyaallah. Wengi enjing urang tepang deui. Sakitu kanca. Dicarita urang tunda di hanjuang siang, teundeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.